wa'tasimu bihaqqillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa qul aidan bi ayatin ukhra inna akhramakum indallahi atqakum. Subhanallahi alazim. Nang bukti payun ayu urang sami-sami manjatkeun puji sirang Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah berkat kudrat sareng irodah kumantenan urang sadaya dina bumi ieu tiasa dihukum paap rok jongkok dina raraga acara rutin anu tos janten tradisi masyarakat atau nabi warga di KTK Eman Sindang Jaya ini. Pak, mudah-mudahan acara ini keras menjadikan hiji tradisi saya bagi warga masyarakat tuaya di DKM Sindang Jaya ini. Salawat diwa salam ugia salamina dilimpahkan ke junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pimpinan di DKM Rusin Kuring TV hormat, pengersa ketua DKM Rusin Kuring TV hormat, unsur pemerintahan desa alhamdulillah diwakili ku Bapak RT Rusin Kuring TV hormat, hormat Rusin Kuring oge ketua pemuda, tokoh masyarakat, tokoh agama sadayana anu kusim kuring TV hormat, kum kasadayana bapak-bapak ibu-ibu anu sami hadir di naik tempat atuh kekakantun anu ayah di bumi masing-masing, mugia urang sadaya ayah tiga rahmat sarang panang tayungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak ibu-ibu anu kusim kuring TV hormat, hatur nuhun parantos masihan waktos kasih kuring isi acara halal bihalal ieu. Mung tadi aing mah rewos kasih kuring. Ieu teh kieu nya. Ari ngulem ustad di tingkat kabupaten teh sok tilu kali lipat. Lamun di tingkat kecamatan dua kali lipat, ari kuaha cukup satu kali lipat oke. Masa marah sakali lipatnya. Paketu namukan paketu. Cek sim kuring, ulah loba ngomong. Dak kuring ge apa, matak ngitah kuring ge, panitia teh teu bogaeun. Kaera. Tugan kaera. Tunggu galen. Kaera. Hareu mah. Tapi alhamdulillah dina wengi ieu si kuring tiasa silaturahmi sareng bapak ibu sadaya di lingkungan atawa nepi di wewengkon DKM Sindang Raya ieu. Bukituna si kuring dina wengi ieu urang silih rubarkeun, urang silih hapunten tina sanes kanten kalpata kaluputan kepada urang sadaya. Margi acara halal bihalal ieu mangrupikeun hiji momentum, hiji kasempatan kanggo urang sadaya dina raraga hakluminanas nyampurnakeun ibadah puasa anu parantos dilaksanakeun ku urang dina sasasih leungitna, ibadah anu langsung hubungan ka Allah. Maka di akhir puasa di hari raya Idul Fitri teu sampurna ibadah urang, lamun urang acan menta ampura jeung papada manusia. Puasa teh nya eta hiji proses edukasi atawa kui proses pendidikan sareng ujian tahunan kanggo urang sadaya. Sabab urang diuji setiap tahun ngalaksanakeun puasa.
sawe jelma anu lulus ngelaksanakan puasa, maka jelma eta bakal mendapatkan gelar muttaqin. Sakumaha dina Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi intinya urang ditugaskeun ku Allah ngalaksanakeun ibadah puasa teh supaya urang teh asup kana golongan jamaah anu kaitana jin halal bihalal. Nyaeta proses penyempurnaan menuju gelar muttaqin. Simpuring ngaistilahkeun halal bihalal ieu nyaeta proses wisudana urang saatos ngalaksanakeun ujian tahunan nyaeta ibadah puasa. Bahkan engke di akhir urang bakal menghadapi ujian akhir nyaeta di yaumil qiyamah. Mudah-mudahan urang sadaya, takwa urang sadaya kabawa nepi ka maot dalam keadaan lainan saukur kumpuriu, lainan saukur ngayakeun acara rutin, tapi saatos urang ngalaksanakeun sauk dipukasku silih hampura silih lubarkeun tina sanes kanten dosa perdosa anu parantos dilakukeun ku urang jeung babada manusia jeung dulur jeung tatangga, sabab sampurna ibadah urang lamun urusan jeung babada manusia acan tuntas. Kumargi sakitu, mudah-mudahan acara ieu teras dilanjutkan oleh para pemuda sareng bapak-bapak sadayana. Margi teu saeutik di daerah sejen momentum Idul Fitri ieu, momentum Lebaran ieu lain dijadikeun acara mulia seperti ieu, tapi kalah dijadikeun acara huru-hara. Teu saeutik perkelahian antar kampung terjadi di malam takbir, terjadi di bulan Sawal, tersaeutik pesta minuman keras terjadi di malam takbir, bahkan di hiji tempat di malam takbir itu ngahajat dijadikan kumpul yuna para pemuda pesta minuman keras. Sahan mawana, sahan nyuprena, sahan merena. Nyaeta babaturanna kene, warga didinya kene anu salama ieu merantau ka luar kota, sukses manehanna hayang dieuleuh-euleuh ku babaturanna, sehingga naon anu jadi karesep para pemuda di eta tempat teh dituturkeun dicekoki ku minuman keras. Alhamdulillah di dieu mah teu aya nya diganti acara anu mulia seperti dieu nyaeta acara halal bihalal. Tepuk tangan kamu para pemuda anu merantau anu sukses. Mudah-mudahan usaha anu sukses kemudian dijadikeun acara anu mulia model baik. Bapak-bapak, ibu-ibu anu kusing kuring di gawang sah atau jalmi hukumah anu lulus ngalaksanakeun ujian nyaeta ujian tahunan anu disebut puasa. Sakumaha dina katerangan, man soma ramadona imanan wahtisaban gufiro lahu ma taqaddama min dzambi. Bahkan ayat keterangan bahwa puasa itu nyaeta proses ngaleureukeunana dosa urang anu geus dilakukeun anu katukang-tukang, sehingga bulan puasa teh nyaeta proses pembersihan diri, pembakaran tina sagala dosa anu geus dilakukeun ku urang.
nyaris seratus kurang melaksanakan puasa ditutup Idul Fitri, kemudian disambung acara tradisi halal bihalal, ya, insya Allah kurang lulus tina ujian. Mudah-mudahan lulus tina ujian tahunan, oke kurang lulus tina ujian akhirnya eta ujian kayak dijauhi kiamat. Mudah-mudahan gerak takwa mutakin ilka bawa tapi gak mau. Eta intina Bapak Ibu Sadayana. Simkuring ditip ka generasi muda nu aya di Sindang Jaya ieu, di DKM Sindang Jaya ieu, ulah sok kabawa ku sakabakal. Dan besar leutik ayeuna perkembangan zaman jeung teknologi lain mawa urang jadi bener tapi mawa ka urang jadi modern jadi salah. Media elektronik rusak hubungan urang dipakai yang sesuatu anu mulia malah disalahgunakan. Media online keur usum ayeuna misalna slot nyiruan slot depo. Entah simpuring ditip lebar duit dipakai depo dan mulai itu pun harti hasil depo mulai itu pun harti hasil cuti daripada dipakai keparadumu mending dikumpulkan dipakai acara dia dipakai nyawer ibu-ibu sarang adik-adik anu tampil di tadi dipakai ngamplopan ustaz anu ngisi bina acara. Nitip simpuring ka generasi muda di Sindang Jaya. Muda mudina. Di dia masih kene anu lajang. Sok ingat ari keur bobogohan mah geuning mah kelayu. Sagala kahayang teh dituluy. Neng meung naon? Dia sekali pangbeset teh kuat. Asal neng nyarios. Nah, ari geus nyawir nu asal neng teh jadi siap. Keur bobogohan mah tah keur anyar kawin kene, Pak. Saya atau semang teh acan. Sataun kemudian rumah tangga. Geus dahar teh euy. Kan berubah taulah rumah setos gitu. Nitip si Burida, bapak-bapak sadayana panganten baru, panganten bau. Sabab ciri-ciri jelma anu lulus tina ujian, maka kaditula aya perbaikan. Di tahun ka tahun teh aya perbaikan. Lamun tahun ieu urang teh masih keneh jarang ka masjid. Mudah-mudahan sanggeus ngalaksanakeun puasa nu taun ayeuna jadi rapat ka masjid. Nu biasa jarang sodako jadi sok sodako. Nu biasa sok mabok jadi tara mabok. Jadi ngurangan mabokna jadi saeutik. Nu geus saeutik mabokna jadi total jadi tara mabok. Maka ka asup jelma anu sukses anu lulus anu mendapatkan gelar mutakin sakuma dina ayat Al-Qur'an lamun diri urang setiap tahun ngalaksanakeun puasa tapi diri urang mau perbaikan gitu jeung kitu bahkan mengalami kemunduran. Budak pamuda pemudi putus bobogohanana ngadon kalah frustasi lari karena minuman keras, lari karena pergaulan bebas, atau lompat karena slot, pusing cerai diputuskan buka bobot. Daripada kepikiran terus, nih main slot, poho-poho atau bermain slot mas.
lain salurkeun karena hal-hal anu positif. Ulah kalah disalurkeun karena hal-hal anu negatif. Pikir kamu mawas diri kunanya aing teh diputuskeun ku kabogoh. Buah-buah aya kakurangan dina diri urang. Bapak-bapak, ibu-ibu anu kusim kuring di dihormat. Gelar mutakin il. Bahkan Allah Subhanahu wa taala ngadawuh inna akramakum indallahi atqakum. Saestuna jalma anu paling mulia di hadapan Allah teh nyaeta jalma anu takwa. Lain Pak RT, lain Pak Kades, lain Pak Camat, lain Pak Bupati, lain Gubernur, lain Presiden, tapi anu paling mulia di hadapan Allah nyaeta jalma anu takwa. Gelar takwa eta teu memandang jelema lulusan SD, lulusan SR, SMP, SMA, perguruan tinggi. Teu kudu make gelar sarjana jang mendapatkan gelar takwa, tapi gelar takwa dikejar ku urang nyaeta ku kaikhlasan, ketakwaan, taat ka Allah jeung ka Rasulna. Sim kuring nyederhanakeun. Takwa ngagaduhan fungsi nyaeta hiji jang pedoman hirup. Lamun urang takwa nyepeng pageuh karena takwa anu disebat intisarul awamirillahi wajtinabun nawahi, maka insya Allah eta bakal jadi pegangan hidup urang moal malaweuh, urang moal kabawa sakabeh-kabeh sabab takwa eta geus jadi pegangan yang pedoman hirup urang dina kahirupan sapopoe. Sabab takwa mun geus melekat dina diri urang, urang bakal sieun ngalaksanakeun perbuatan mungkar. Urang bakal sieun ngalaksanakeun perbuatan keji. Sehingga urang bakal ingat ka Allah, bakal ngalaksanakeun naon anu diperintahkeun ku Allah, jeung ngajauhan naon anu dilarang ku Allah. Lamun takwa eta geus dijadikeun pedoman hidup urang. Anu kadua, takwa itu berfungsi sebagai kebutuhan hidup. Lamun geus diposisikeun sebagai kebutuhan, maka pasti salilana bakal diteangan. Lamun urang ayeuna butuh duit, pasti bakal diteangan. Lamun urang butuh pipa majikan, pasti bakal diteangan. Lamun urang gering, pasti butuh obat, pasti obatnya bakal diteangan. Tah, urang oge takwa oge eta kudu diposisikeun sebagai kabutuhan hirup. Anu katilu, takwa eta sebagai pusaka dina kahirupan. Nu ngaranna benda pusaka pasti dipusti-pusti, pasti dijaga, dirawat, ulah sampai ka punah, ulah sampai ka rusak, dimumule, diagungkeun jeung sajabana. Maka lamun tiga fungsi eta geus tertanam dina diri urang, maka gelar mutakhir eta moal oyak ku kaanginan selamana bakal nancep dina hate jeung diri urang. Bahkan dina ajaran Sunda Wiwitan, simkuring macam dina Sunda Wiwitan, eta ajaran Sunda pina, hirup urang kudu ngeunaan kana tilu hal. Naon cenah? Hiji, ucap. Dua, tingkah anu katilu patekae. Ucapan urang dina kahirupan sapopoe kudu bener, ulah sampaikan. Obrolan urang, ucapan urang mantak jentuk, mantak tepikan ngeunaheun batur, nupa ada akhirna papaseaan terjadi karena urang salah dina ucapan.
atau orang bisa jilaka karena kita salah ucap. Maka kita jadi hiji acuan dina ajaran Sunda maka nyata orang kudu ngajaga lisan dina ajaran Islam. Jelemaan isoladan lisan lebih berbahaya daripada disunedan. Anu kedua nyata tingkah berarti perilaku. Maka perilaku orang kudu mencerminkan urang sareng umat Islam, apalagi anu mendapatkan gelar muktaqid. Da teu sakabeh umat Islam bisa ngaraih gelar muktaqid. Loba ngaku Islam, rajin ibadah, berjamaah antara kalimah, tapi hatena khusyuk. Datuk ayah jaminan bagi Allah anu bakal asuk ka surga teh lain ulama. Lain pejabat. Tapi saha? Tapi jalma anu takwa. Anu tadi teh anu lancepkeun dina hate jeung dirina bahwa takwa itu moal. Oh ya, buka anginan, mual gendang buka anginan, salinana bakal tertanam dina jiwa jeung raga urang. Maka lamun eta takwa geus jadi geting jadi daging dina awak urang, maka kamana-mana urang mual geus pasti datang. Simkuring nitip ka bapak-bapak sadaya, ka ibu-ibu sadaya, ka generasi muda khususna aya di lingkungan DKM Sindang Raja Ieu. Hayu urang sami-sami ningkatkeun kaimanan sareng katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kungalangkungan acara halal bihalal ieu urang sadaya tiasa rampung nyempurnakeun ibadah anu paratos dilaksanakeun salami sasasi heulaheula. Sareng mudah-mudahan anu dituju ku urang gelar muttaqin eta selamana melekat tertanam dina jiwa jeung raga urang. Insyaallah urang dina rengkak paripola sapopoe moal babari kabawa ku sakaba-kaba, moal kapangruhan ku hal-hal anu teu pararuguh kusabab urang geus boga fondasi, geus boga tahanan diri urang bahwa gelar muttaqin ieu kudu melekat nepi ka urang, nepi ka jawab-jawab. Sarejengna Bapak Ibu sadaya, tahun-tahun ayeuna adalah tahun-tahun politik. Sim kuring nitip ka Bapak Ibu sadaya, jaga kondusivitas lingkungan, jaga silaturahmi, jaga hablum minannas. Ulah sampenya karena beda pilihan, beda pandangan, beda warna, beda baju, Bapak Ibu mengakibatkan papaseatan karena tersarua bajuna, tersarua warna. Di zaman demokrasi bebas, rek nu koneng, rek nu beureum, nu bodas, nu hejo, nu mangmal. Karena itu dijamin ku undang-undang. Mung sim kuring nitip, ulah mudah terprovokasi, ulah mudah kabawa ku sakaba-kaba nu akibatna gara-gara hajat negara, gara-gara tahun politik. Hubungan silaturahmi anu dibangun ku urang salama ieu termasuk acara halal bihalal ieu runtah gara-gara kebeda pilihan. Sim kuring nitip ka Bapak Ibu sadaya khususna ka generasi muda, seandainya ngagaduhan potensi mana silakan, tapi ulah sampeka Bapak Ibu sadaya itu terkontaminasi
terprovokasi, terpengaruhi oleh perbedaan itu sendiri. Bahkan jadikan perbedaan itu sebagai rahmatan lil alamin. Gelora Kak. Alhamdulillah Pak RT ini si Puri Percanta. Dia sangat jangkau warga. Alhamdulillah dina acara ieu ge dinaungi ieu. Sok sanaos panginten hujan. Tapi alhamdulillah teu matak ngahalana kana sumpingna bapak ibu sadaya rekan. Ah eta. Ciri urang tos merekat keimanan sareng katakwaan aya dina diri urang. Kungalangkungan acara silaturahmi mudah-mudahan urang sadaya biasa langkung ningkatkeun amal ibadah urang, ibadah anu langsung ka Allah oge ibadah anu aya hubungannya jeung kapada manusia. Ka para generasi muda, teras berkarya, anu merantau mudah-mudahan kusim kurik didoakeun, usaha nalambung lancar, amin. Atuh ayeuna di lembur oge mudah-mudahan usahanya lambung lancar, amin. Jomblo. Anu jomblo mudah-mudahan leres payuna, amin. Anu loba hutang mudah-mudahan tere lunas hutangna, amin. Tarikeun berarti loba hutang. Salajengna terakhir sim kuring nitip karengrengan pemuda di dieu sok hayu urang sasarengan sareng bapak ibu sadaya di dieu sareng para sepuh da ari kumaha hiji mah pangintenna sagala rupa ge bisa kumat sapu nyere aringan hiji mah moal dipake sesak tapi sapu nyere dibeuteun bisa pakai nyabukeun babala anu aya di kalaman urang. Mudah-mudahan ceriosan singkat di Simkuring aya manfaatna. Khususna kamu diri Simkuring, umumna kamu bapak ibu sadayana. Kalepatan eta panginten tina kakirangan Simkuring anu leresna eta panginten. Ilmu anu kedah dicanak sumpingna di Allah Subhanahu wa taala. Ayo orang sasarengan ngedoa kalau subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan kehidupan orang kapayuna lampung majib deh, amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ibadah orang kapayuna tiasa lampung mingkat gede lampung mingkat di ayuna. Pak mudah-mudahan orang sadaya sakumaha tadi pengkuh pager nyepeng gelar mutakin anu geus diraih dina saatos ngarayakeun puasa salami sasasi labina oge dikas ku Idul Fitri jeung alhamdulillah wasilah halal bihalal ieu urang sadaya tiasa langkung nyampurnakeun amal ibadah urang sadaya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Rubina sakitu atuh kepihatur wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.